Para ibu, para bapak, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Tipayun puji syukur urang sanggakeun ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukrulillah binikmatillah. Urang sadayana dina wengi ieu ngalangkungan acara peringatan Isra Mi'raj Nabi. Allah Subhanahu wa taala masih kene maparinan nikmat yuswa dina kaayaan sehat wal afiat. Mudah-mudahan yuswa urang tiasa dianggo ibadah istiqomah di jalan Allah. Salawat miwa salam mugia sapapaosna dikocor golontorkeun ka jungjunan urang sadayana. Buktosna habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah, bingah amarwata suta, bingah kagiri-giri ningali serempak keneh kaum muslimin kangge ngaji. Aing ngaji teh kepanjangan tina ngalatih jiwa. Mudah-mudahan jiwa urang sadayana teras terlatih. Penting dina enggoni ngabangun manusa teh salah sawios hal anu terpenting ti diri urang teh ngalatih jiwa. Makana dina Mares Indonesia Raya, Maras naon jana? Indonesia Raya, bangunlah jiwanya, bangunlah badannya. Jadi cek bahasa budak ngora milenial, Gen Z cek barudak kiwari mah. Skala prioritas nu diutamikeun teh pembangunan teh ieu pembangunan jiwa. Margi Allah bade ngalakukeun perubahan teh ngawitanana kedah aya modal ti diri urang, nyaeta perubahan jiwa. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi'anfusihim. Sesungguhnya Allah tidak akan pernah merubah nasib sebuah bangsa kecuali bangsa tersebut merubah apa yang ada di dalam jiwa. Jadi pembangunan naon wage nu kedah dimulai teh pembangunan naon mental heulaanan jiwa para sepuar gisadayana. Tak bingga amarwata suta upami masyarakat masih kene semangat antusias menghadiri majelis-majelis ilmu. Para ulama ngabagi awak urang teh ayat tilu unsur. Sabara unsur jadi bu? Terus mulai nundutannya. Sabara unsur? Iji ayat unsur fisik raga badag. Tikawit dampal sampean dugi ka ujung sirah ieu mah ku Allah diciptakeunana tina taneuh. Laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Sungguh aku telah menciptakan manusia dari saripati tanah. Sanes tina tanah langsung, tina tanah langsung mah juga kenteng. Cengcelengan pleret Purwakarta eta mah tina tanah naon langsung ieu mah saripati. Jadi upami urang dahar kadu, sangu, boled, sampe, kalapa, udang, ta eta teh begitu dicerna di alat pencernaan kabagi-bagi aya nu jadi sel darah merah disebutna teh hemoglobin. Aya nu jadi sel darah putih, aya nu jadi pertumbuhan kana awak, aya nu kana sel sperma, aya nu jadi galendo nu kaluar engke janari.
Enu jadi oli urut keluar belah harap tak urang teh saripati tanete diantawisna adara eta sel sperma. Jadi manusia teh saripati na silsilah keturunan manusia teh jadi sel sperma keluar malam Jumat atau malam Kamis geosok. Jadi saur Allah di mana sel sperma nu caroge urang keur kaluar eta teh kecepatanana melebihi pesawat Sukhoi, Bu. Osok karasa tara. Nyak, bae nganundutan. Jadi saur Allah dina Al-Qur'an khuliqa mimma ingdapik yakhruju mim bainis sulbi wat taraib. Manusia itu diciptakan dari air yang memancar yang keluar dari sela-sela sumsum tulang belakang. Eta teh ajengan dadang lamun keur kaluar teh pak coprotna teh alabatan pesawat Sukhoi. Ngecius. Ku ulama ahli tafsir ditafsirkeun khuliqal insanu mimma il harakah li ajlil harakah fataharrak innallaha ma'ak. Allah nyiptakeun manusia tina cai nu bergerak tujuanana supaya bergerak sok hirup mah gerak engke Allah rek babarengan jalma nu gerak. Leres teh? Ngantek lamun nu kaluar tinu bapana teh berbei begitu gege langsung jadi pelor begitu nempel langsung eta mah untuk geus henteu tapi berbei. Matak budakna teh juga sakola kieu we cieut. Mata kali-kali mah mun meunang udang teh tong dijual dahar. Naon jeung dahar? Eta abdi sok ngabandungan kunaon urang Sulawesi otakna calerdas. Uih pangaosan ti poso Sulawesi Tengah. Ngalangkungna teh ka ditu ka ieu mah poso teh kan anu terjadi konflik di ujung laut para sebuarga sadayana. Ngabandungan BJ Habibie urang Gorontalo. Wo IQ-na teh setingkat sareng Albert Einstein ceuk basa barudak ngorang. Cerdas. Atuh da ibu barang tuangna eta abdi disuguhan ka Haji Dadang. Udang teh hampir segede-gede kieu tah. Ceuk kene ge disuguhan ku Mang Abai sesana. Segede kieu, gede we hulu. Lumayan tapi baik. Eta lauk-lauk teh ibu eta bareng dahar naon kepiting nah disuguhan teh bapak gegep hiji palu leutik hiji bedul itu rek madang rek naon jadi Haji Nana begitu rek dahar ge kotak gede segede baskom eta paingan otakna cerdas para ibu hargi sadayana goreng sumber protein sel sperma nage luar biasa. Matak mun menang udang rada gede tongting dijual dahar. Urang mah ladang udang dijual belikeun kana peda. Sok salah dahar. Dahar. Naon sababna awak urang teh perlu sehat. Perlu naon jeuna? Ceuk Allah mah wa min kulli takuluna lahmang toriya. Anjeun ti laut teh ku Allah dibere makanan daging-daging segar. Bageur eta Allah osok aya di dieu urang dieu ngendogeun udang. Osok tara ngawur di laut osok tara. Ngieun gagaleng osok tara. Ngocorkeun cai osok tara. Ngalaungkul. Leres teh. Subhanallah, matak mudah-mudahan ieu awak nu dibere sehat ku Allah. Urang sadayana dibere istiqomah dina ibadah supaya bisa syukuran ka Allah. Nu kadua awak urang teh dibere otak. Dibere naon cenah? Yo bapak otak urang teh hareup tukang. Otak besar mah ieu nu paling pengker. Nu bisa nyimpen data na teh cenah bejana. Otak urang teh 1,2 miliar sel. Bisi tempat saya Haji Dadang bobok ku sorangan tuli peres itung. Setiap sel otak urang eta teh ibu butuh nate nyimpen data ilmu nate 1 juta data ilmu. Jadi cek budak IT mang otak urang teh satu sel otak itu lebih canggih daripada Pentium Quarto Duo. Ngarti henteu? Heeh, giribig nu diaturna. Wah, otak urang teh luar biasa.
cek Allah ieu otak teh nu matak ngajadikeun jalma ditaklid ditugas ibadah. Sengkleh we otakna saeutik. Cek Allah geus teu kataklid ibadah. Matak ieu otak perlu dijaga ulah aya nu ngaruksak. Dahareun nu haram cek Allah montong, lain kuna naon? Ruksak ieu otak. Inuman anu haram, entong cek Allah ganti tadugan ge loba. Tadi acara jeung barudak santri, Gusti Subhanallah eta barudak alumni nu mawa dugan teuing meuli teuing menta. Cek Allah ngan jalma dibere nu halal ku Allah, angger we hayang teh kana diharamkeun leres teu. Ruksak ieu otak. Tangga leungitkeun minuman keras teh ari ku santri mah sok dianggap radikal, nu paling hebat mah ku kekuasaan. Leres teu? Anies Baswedan. Anies Baswedan begitu dilantik jadi gubernur Jakarta teh boga dua perusahaan, hiji PT Angker Bir nilaina 1,7 triliun. Cek Anies Baswedan, apa nilai pembangunan yang didapatkan oleh Pemprov DKI dari pabrik minuman keras yang begitu lama? Mendingan ini dijual ganti dengan PT Air Mineral untuk memberikan air segar kepada rakyat. Terjadi pak, gening. Dah ditolak ku DPR nu sengkleh tu kak nginum. Leres dek. Mata kurang teh palah pilih teh nu bener. Tempo gambarna saha jalmana. Naon sebabna manusia-manusia yang duduk di legislatif itu punya hak untuk menentukan legislatif, legislasi aturan. Lamun partaina sengkleh, oh dosa. Dosa dek. Dosa penting. Nu kadua aya Alexis tempat AWW tukang ngajualan sorabi. Aya taradi dieu. Eta abdi pangajian tas ti Mang Haji Hakimu balik mapai sisi Pangandaran. Panto mobil teh dibuka. Pak Kiai ngararisan deuleu itu. Kitu tak ketua MUI. Teureun we sekuring. Emang berapa? Wios cenah 20.000 ge ngararisan cenah. Nembe dikumbah. Astagfirullahaladzim. Digerebek ku santri mah isuknya datang deui. Tapi begitu Anies Baswedan jadi gubernur, teken tidak hanya 2 menit, Alexis lantai 12 nepi ka lantai hiji, tempat dagang AWW seluruh dunia tutup. Ini betapa hebatnya naon nu aya dina judul, mun umat Islam tidak peduli terhadap politik, maka kebijakan dan kekuasaan akan dikuasai oleh orang-orang yang benci terhadap agama. Betul? Nah, rada cenghar ilmu. Ieu otak teh titipan Allah, peryogi dijagi. Subhanallah. Nu katilu awak urang teh aya nu disebutkeun ruh. Naon jeneh? Ruh teh hate. Saur Imam Ghazali, ruh teh aya dua, hiji ruhul hayat. Ma yahya bihi nafsuk nu matak hirup awak ceuk urang mah nyawa. Naon jeuna? Nyawa. Nu kadua, ruhul yakdoh ma yahya bihi kolbuk, perkara nu matak jadi hirup hate. Ieu teh perlu diayumi, ieu teh perlu digemuk, perlu dicebor. Lamun hate diceborna lain ku urusan duniawi, ceboran hate maku iman, ceboran hate maku nasihat. Matak Rasul nyebatkeun ad-dinu an-nasihah, agama teh saha? Nasihat. Kulna liman? Nasihat kanggo saha ya Rasulullah? Lillahi, nasihat kumaha urang ngabdi ka Allah. Wali rasuli, nasihat kumaha urang nyontok ka Kanjeng Rasul. Walil mukminin, agama teh nasihat kumaha urang hirup kumbuh jeung papada muslim. Mun jiwa ieu remen kacebor ku nasihat, insyaallah awak sakumaha gagahna bakal tetep aya dina jalur kebenaran. Ngaji teh ngalatih jiwa. Cek bahasa kiwari mah nation building. Naon cenah? Nation hese kolot mah nyebutna kana. Eta panaon pembangunan manusia teh di dinya letakna. Ngan para ulama bijak.
pangajian teh dibeda-beda judulna, mun usumna bulan Rajab sok disebut naon, usumna bulan Rabiul Awal disebutna, usumna bulan Sawal disebutna, lain halal bil sawalan. Ieu mah cara ajinana supaya umat Islam teh teu bosen. Mun kitu pangajian wayah kieu ye, ena geus rek jam 10 leuwih. Ajengan assalamualaikum teh ibu teh geus robah jadi sireum. Terang sireum. Di sisi bari peureum. Ari kieu mah make panggung, tuluy kebon tati astana ditancepkeun. Kan lumayan. Ieu teh cek bahasa sandri mah iltipat. Naon jeuna? Iltipat. Jadi ameh teu bosen, matak dibeda beda supaya umat Islam teh bisa mencerna agama, penjelasan Quran hadis jeung ijma kias para ulama teh lewat berbagai sumber. Bahkan dakwah ayeuna mah bisa leuwih ringkes, bisa leuwih naon jeuna? Yeah. Ayeuna mah boga HP rada alus. Rada naon jeuna? Ieu mah alus mahal. Sebarak kiloan ieu. Tuluy aya paketan, sinyal aya. Ngieun Facebook, ngieun YouTube, ngieun TikTok. Tagenkeun we kieu keur pangajian teh, oh, nu laikna 10.000. Komo ari bangsa Ustad Abdul Somad mah nu ngalaikna teh bisa leuwih ti 200.000 sakali ngaji. Nu nontonna 2.000. Padahal modalna sabaraha cik? Modalna ukur paket jeung aya naon? Sinyal teu kudu masang balan dongan, teu kudu matung nyadiakeun dahareun, itu dahar urang dahar di dieu. Matak dakwah ayeuna kontenna bisa lebih luas, alat penyebaranana asal daek ngaji ngan ari ukuran mangpaat mah memang kudu talaki rarai guru jeung rarai naon? Murid, insyaallah eta melangkung rosikoh nancep dina jiwa urang. Naon anu terpenting tina Rajaban? Hiji, umat Islam teh kudu arapal sejarah. Arapal naon jeuna? Sejarah. Aya salah sawios ulama nu jenengan Syekh Muhammad Asy-Syiba'i. Anjeuna nyebatkeun Iqra'u Tarikh idh fihi ibar. Dolla qaumun laisa yadrunal khabar. Baraca ari sejarah teh. Sebab dina sejarah teh aya deungeun pieun deungeun. Mun jalma teu apal sejarah, agama leungit, negara leungit. Jadi urang teh kudu arapal sejarah agama. Da ayeuna mah apal kene kana sejarah pamain bola. Leres teh. Sejarah agama, ya calon pemimpin teh kudu apal sejarahna. Eta teh saha, urang mana, naon memehna, kada apa. Cek urang sunda mah ulah jiga meuli ucing di jero karung apal we gegerebegan. Hari dibuka teh geuning budug. Kada apa saja sejarah. Bisa leungit agama jeung negara. Sasasi kapengker dua sasi sim kuring uih ti Uzbekistan. Uzbekistan teh sapotong Asia Utara yang dadang, sapotong Eropa Timur. Mimitina mah aya nu ngajak ka ditu ngabiaya naon ulin ka dieu. Begitu landing pesawat di kota Tashkent namina ibu kotana. Teras meting sapeting menuju ka provinsi Samarkand sareng Bukhara. Mana aya geuning kitab Samarkandi. Eta kitab naon? Nastain Samarkandi. Oh menang urang dinya. Aibreh teh ka ditu ajengan subhanallah. Imam Bukhari lahir di Bukhara nu katalar hadisna 750.000 hadis. Hampir 1 juta. Matak disebutna a'immatun fil hadis, presiden hadis. Jadi pantes ulama di zaman baheula diikuti ku seluruh dunia, ilmu nageut udah lega. Imam Bukhari lahir di Bukhara,
lajeng anjeuna teu ningali. Jadi yuswa 5 tahun teh teu ningali. Unggal wengi teh ibuna nangis ka Allah da yatim teu gaduh rama. Gusti abdi mana dar upamipun anak tiasa ningali panona bade diwakapkeun kangge pejuang agama Gusti. 5 tahun nangis ibuna. Matak ieu nu paling mahal dina naon kehidupan ke naon resep hirup hayang barokah. Wengi ngimpen kasumpingan ku Nabi Ibrahim bari nyebatkeun ibu budak anjeun tingali di kamar. Begitu anjing-anjing pada berjamaah subuh ditingali, Bukhari alitnya yuswa 5 tahun ternyata tos ningali. Ku anjeunna dididik hafal Al-Qur'an, 10 tahun hafal Al-Qur'an, 16 tahun kitab-kitab alat sadayana hafal, 16 tahun anjeunna ibadah haji sareng ibu sareng rakana, ibu rakana uih deui anjeunna mah santren di Mekah, lalu berkeliling 30 negara nyambungkeun sanad ilmu hadis 750.000 hadis. Katalah. Tapi nu paling sedih Kang ayeuna, pesantren Imam Bukhari di daerah Bukhara sekitar 6 hektar ayeuna jadi destinasi wisata. Naon sebabna? Sebab Uzbekistan ratusan tahun dijajah oleh Uni Soviet nu notabene komunis anti agama sampai di zaman presiden Uni Soviet Mikhail Gorbachev. Beja nama urang Bandung asal nama Cecep Gorbachev. Eta abdi celik ningali pasantren kobongna kaina zaman baheula utuh kene Pak. Tapi jelema balawiri marake pakaian anu terbuka orat koreng teh pesantren Imam Bukhari ditutup di zaman penjajahan Uni Soviet karena anti agama. Anti naon jeuna? Anti agama. Leok deui ka Abu Mansur Al-Maturidi, dua tokoh ahli sunnah wal jamaah, hiji adalah saha? Abu Mansur Al-Maturidi, nomor kadua Imam Asy'ari. Apal teu makamna jeung pesantren masjid Abu Mansur Al-Maturidi diruntuhkeun ku pemerintahan komunis lalu dibangun di atasnya sinagog tempat ibadah Yahudi sampai tahun 91 nembe dilubuhkeun sinagogna ayeuna makamna dibangun deui sareng masjidna sim kuring ceurik. Betapa kaum muslimin yang tidak peduli terhadap politik keislaman, politik yang sesuai dengan aturan Allah, lambat laun agama dan negara hilang dalam sebuah negara, bukan cerita tapi fakta. Bukan cerita tapi naon? Fakta Bapak Ibu warga sadayana. Maka tinlaresan ieu urang duakeun dulur urang nu bade nyaraleg, mudah-mudahan membawa misi payung agama. Amin ya Allah ya Rabbal. Aya calaga ayeuna aya. Teu aya. Nya syukur atuh da moal kantos ka panyo ari kieu mah. Alhamdulillah. Bapak Ibu rek salehna, ieu pentingna ieu. Ieu pan penting umat Islam kada paham sejarah. Bahkan mun urang kantos maca tentang Imam Ibnu Sina, di mana abdi ge kurang peka, di mana Imam Ibnu Sina eta lahirna di hiji desa namina Saksona. Seorang ulama nu belajar hadis, usul fikih, fikih tafsir. Karangan kitabna teh 500 judul karya kitab. Tapi nu pang terkenalna adalah Al-Qanun Fitib, dasar-dasar ilmu kedokteran. Ieu kitab dipake rujukan ilmu kedokteran sedunia oleh muslim dan non-muslim. Orang Eropa Amerika teh diajarna teh ka Imam Ibnu Sina. Ayeuna aya teh kitabna. Nu nyesa tinggal 260, 240 kitab diduru ku pemerintahan komunis. Ayeuna teh kitabna teh eta waas. Kang ajengan ngalogat teh budaya horeng teh. Eta kitab logatan aya keneh ngan jadi museum. Budak assalamualaikum. Bisaeun ngajawab leungit agama. Leungit agama. Jadi penting memilih pemimpin harus dilihat dulu bagaimana kepedulian ia terhadap agama. Matak mun Kanjat mangajukeun ka KPU capres nu tilu teh uji heula lomba maca Fatihah. Beres teh? Lomba maca sholawat.
nuhiji Pak Anies Baswedan ma etate turunanana bapakna Abdul Rosid Baswedan, akina Abdurrahman Baswedan. Etate Abdurrahman Baswedan te pahlawan nasional nu diutus ku Soekarno pikeun ka Liga Arab untuk meminta dukungan Liga Arab pengakuan atas kemerdekaan Indonesia. Saha nu disumpinganana Syekh Muhammad Husain, seorang mufti Palestina, nu nyuratan ka Presiden Liga Arab, tolong uang tabungan Liga Arab rek ditarik dibikin ke Indonesia. Lalu beliau membawa sepucuk surat dari Presiden Mesir, dibawa ke Soekarno, diselapkan dina sapatu tungtungna. Lalu Indonesia mendapatkan pengakuan pertama Indonesia merdeka nu merjuang kenana akina Anies Baswedan. Jadi genetika pahlawan. Muhaimin Iskandar etate incuna pendiri NU, Kiai Haji Bisri Samsuri, PKB na anak tunggal NU. Mata kelamun aya orang NU teu nyolok Anies mah eta mah kawalat ku akina. Leres teu? Kawalat. Eta calon nu kahiji. Calon nu kadua Pak Prabowo Subianto etate anakna Sumitro Joyo Hadikusumo, mantan Menteri Keuangan era Soeharto. Era sahajana Soeharto. Akina adalah orang Jerman, nini nama orang Tiongkok, Tiongkok na Hongkong, lalu mukim di daerah mana? Manado. Beliau adalah mantan Danjen Kopassus, nyalon nu kaopat kalina. Mata kami menguji kapa Prabowo mah patriotismenya tak mengenal pantang mundur walau opat kali. Betul apa betul? Iji mega pro emut kene teu. Nomor kedua Prabowo Hatta, nu katilu Prabowo Sandi, abdi bebeakan hari tanah pucukna, nu pidato di rumahna di Hambalang, Pak Ustad bagaimana tentang Indonesia, jeung Cim Goreng Pak Prabowo, tidak ada seorang pahlawan yang lahir di tepian pantai, setiap pelaut ulung itu selalu hadir di tepian deburan ombak dan gelombang besar, Anda adalah pahlawan bagi Indonesia untuk hari ini. Nanggep ke Cim Goreng ngan ayeuna wayahna atos abdi mah babakti ka Prabowo mah dua kali nyetak baliho sabara puluh juta tajeng ajengan abdi. Sorry ya. Tak kitu sing apal sing a upami Gibran nama eta mah putrana Bapak Jokowi. Putrana sajeuna Bapak Jokowi. Ken eta ge sae sae ngan abdi leresan ieu mah da demokrasi. Ari demokrasi mah bebas. Naon jeuna? Bebas ngan lamun aya pengurus NU komo akang tadi muslimat ajakan sing bener bisi kawalat ku pendiri NU. Leres da mangaki bu sing bener tong seri wungkul. Leres. Nu katilu Pak Ganjar Pranowo eta teh kader PDIP, kantos jadi DPR RI dua kali, gubernur Jateng dua kali, Pak Mahfud MD Menko Polhukam, beliau orang Madura. Bagus, bagus. Manawi engke saatos Pak Anies abdi ge ngadukung gadinya. Manawi aya umur. Manawi aya naon jeuna? Umur. Ta milih teh kudu berdasarkeun hati nurani, ulah karena duit. Ulah karena naon jeuna? Lamun masyarakat memilih karena uang, berarti harga diri urang teh sakitu-kituna. Ieu mah milih caleg karena dibere duit 100.000 5 tahunan. 100.000 bagi 5 tahun sabaraha kan? Sabaraha cik berarti sataunna? 20.000. 20.000 bagi 12 bulan sabaraha? Sabaraha hayang nanya? 20.000 bagi 12 bulan sabaraha? Sabaraha? 800 lin tului 800 bagi 30 poe ta harga diri urang teh dijual teh sakitu-kituna. Matak masyarakat kahade aya nu mere mah tarima ngan wayahna, milih mah tanyakeun kana hate nurani. Kenapa rusakna sebuah negara jika masyarakat menilai sesuatu karena uang? Bener teu? Matak abdi mah satuju kene ka hareupna lah tong teuing aya nu make duit kabeh ogena. Leres. Hiji karunya eta abdi geus 5 urang calon anggota DPR RI minta bantuan. K
kamari Caleg Sumatera Selatan 2, Pak Kiai, saya dijanjikan oleh mantan menteri anu uang 10 miliar. Sampai hari ini 14 hari lagi, Pak Kiai, saya belum ngecret sepeser pun, tolong Pak Kiai. Nginjem duit judulnya. Di mana-mana, karunya, karunya. Matak tina larasan iya. Mun urang pulah pilih, gimana masyarakatnya kudu dicerdaskan ya ku para ajengan. Leres tak? Naon sawabna iya. Mun jadi pemimpin, jadi bupati, heg, kudu mere duit kabeh ka rakyat rek, di mana ngagantian anak. Leres tak? Gaji bupati paling gede taloh lah 50 juta. Sabar aja nak. 50 juta. Lamun kali setahun berarti sabar 600 juta. Kali 5 berarti 3 miliar. Biaya beak 30 miliar cik di mana ngagantian anak? Jawab di mana ngagantian anak? Di mana? Korup. Korupsi. Hese atuh jadi bupati, jadi wali kota, gubernur mah duit na aya DAU, dana alokasi umum, ladang pajak-pajak dikumpulkan ngarana PAD, pendapatan asli daerah, tinggal celekil duit makan minum aya, duit nelepon aya, duit mobil aya, perjalanan dinas tenu gitu mah indit jadi duit, lempang jadi perak aya, perjalanan dinas aya, tamu aya, enteng. Ngan urang proses ngajadikeun anak, mun rakyat highway nyenghap milih kudu berdasarkan naon, duit rusak ieu negara. Oh, nu protes ieu mah. Sakali deui mudah-mudahan negara urang barokah. Amin ya. Oke, jadi kieu ngaji teh keun keur usum. Ngaran keur usum udang di mana-mana, luyuh layah cangkangna. Matak ngaji keur usum ieu mah ajengan aya sautak saeutik mah atuh wayahna we ngan entong nyalakeun mubalig salahkeunna ketua panitia. Pen. Sejarah Rasul sate acan Isra Mi'raj eta teh disebutna Amul Huzni. Naon jeuna? Taun kese geuning disebut taun kesedihan aya 3 alasanana. Hiji, Rasul dikantunkeun ku bojona jenengan Siti Khadijatul Kubra. Siti Khadijah teh dinikah ku Kangjeng Rasul teh yuswa 40 tahun. Janda 2 kali. Ngan tudak janda ge ari beunghar mah glowing. Beda jeung janda sapopoe ngaraut kalapa geuning, ieu teh mun geus sasanggaleun. Leres teh. Eta Rasulullah begitu Siti Khadijah ditikah ku Kangjeng Nabi, mas kawina teh 30 ekor unta. Mun saonta na 50 juta, berarti Rasulullah pada saat itu mas kawina 1,5 miliar. Aya kira-kira di Legok Jawa eta mas kawin budak pemuda 1,5 miliar. Aya moal. Ngaranna perjaka gagah begitu teh. Ieu mah budak mas kawin ku Quran bari nyamper ti musala. Ibu hoyong terang teu sabaraha seueurna harta kekayaan Rasulullah Siti Khadijah ketika ditikah ku Kangjeng Nabi? 450 triliun mun dirupiahkeun. Begitu Siti Khadijah ngantunkeun ibu, Rasulullah teu aya kangge mungkus kain kapan jenazah Siti Khadijah, teu aya, nambut ti sahabat. Nangis Rasulullah, harta kekayaan nu sakitu seueurna seep dianggo berjuang kudu jadi carogena. Tak aja dadang neangan teh mun rek nambah ieu nu kitu nu ngabiayaan salaki. Amin. 450 triliun. Seep. Nangis Rasulullah dugikakeun satu-satunya wanita di dunia yang mendapatkan salam langsung dari malaikat Jibril adalah Siti Khadijah. Ya Muhammad, balig salami ila Khadijah. Muhammad, sampaikan salamku untuk Siti Khadijah. Saking wanita soleha, pejuang, bisa melahirkan kaderisasi umat di keturunan Rasulullah. Seep hartana. Jadi urang Legok Jawa aya iman, aya Islam dina jiwa urang teh. Ieu teh ladang pengorbanan jiwa, pengorbanan harta para sahabat termasuk di dalamnya adalah Siti Khadijah. Matak nikmat nu paling ageng nu Allah dibikin ka urang adalah iman Islam. Sing arawet ieu iman nepi ka maot.
sing tetep renggenek ya Islam dugi ka maot, amin. Matak cek Allah wala tamutunna illa wa antum muslimun, anjeun ulah maot nyaan kecuali dina kaayaan Islam. Mudah-mudahan iman jeung Islam urang parat nepi ka maot. Amin ya Allah ya Rabbal. Eta sedih Kangjeng Nabi, cik urang-urang mun dikantunkeun ku bojo sedih moal. Sedih Kang. Hajinana sedih teu? Wah, geuning kitu ngobrol sedihna. Jika rada nyengir ya. Nah. Oh, geus ngajaran. Oh, paingan betul. Nu kadua, Rasulullah teh sedih dikantunkeun ku pamana Abu Thalib. Abu Thalib teh Pak, teu iman. Jadi mun aya nu ngobrolkeun Islam anti kebinekaan, bohong. Rasulullah teh diroro ku Abu Thalib teh, Abu Thalib teh teu iman. Teu iman. Dugi kakeun numpang terakhir kalina Abu Thalib teh ditalkin ku Kangjeng Nabi. Ya ammi kulla ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, paman. Nu terakhir kalina paman. Ih, abdi teh alok mamang, abdi teh nabi, manusia pilihan Allah. Mamang cobi ucapkeun nu terakhir kalina sateu acan mamang mangkat ka Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tapi kumaha jawaban Abu Thalib? La ya bunaya, moal anak king. Kan geuning ari kolot mah bakat kunyah kana jadi anak manggil teh make king. Ari king teh naon? Raja, moal anak raja. Kosok aya budak manggil ka emana? Emak king. Kosok tara. Atau bapak king tara. Moal anak king, mamang mah tetep nyekel paguh ka lata ujamanat jeung hubali cekleuk nyawa lepas dugi kakeun Rasulullah nangis. Ya Allah, paman abdi nu ngabela abdi nu ngabackup secara politik bebeakan harta jeung jiwa anjeuna tapi geuning Gusti teu maparin hidayah, nangis. Dugi kakeun Allah ngalungsurkeun ayat ngabeberah ka Kangjeng Nabi. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi. Mayasa Muhammad, anjeun moal bisa mere hidayah ka jelema anu dipika cintaku anjeun. Hidayah mah mutlak milik Allah. Matak sing karasa nikmat wengi ayeuna nu paling mahal nu dianugerahkeun ku Allah ayeuna adalah nikmat hidayah. Teu bisa jadi jaminan dulur ajengan, tatangga masjid tapi pangdaek kanana ka masjid, teu bisa jadi jaminan. Hidayah mah anugerah Allah. Alhamdulillah, matak cek Allah pangnukudu bungah-bungah na diri mun Allah nancepkeun iman jeung Islam dina jiwa. Kul bipadlillahi wa birahmatihi pabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Eh Muhammad, he ajengan, bejakeun ka masyarakat ku padol Allah, ku rahmat Allah, anjeun sing barungah sabab padol jeung rahmat Allah nu dibikin ka diri leuwih alus daripada naon nu dikumpulkeun ku anjeun. Urang teh sok terkadang terpedaya ku dunia, leres teh. Allahu akbar, Allahu akbar. Mun keur di warung osok ti buburan jat gowat ka masjid tara. Osok tara? Tara. Mun keur ngarawutan kalapa deujeung naon? Nyere ngong adan dieureunkeun nuju ka masjid osok tara? Kagok. Cek Allah Gusti ieu teh nu manggil teh saha? Allah. Nah, ari dipanggil ku kepala desa pembagian BLT, osok dieureunkeun sagala rupa. Dadina hate gede kene duit daripada panggilan au. Matak harus ada perubahan tas raja banu ayeuna. Lamun umat Islam kana agamana beki hebat, insyaallah tanggung jawab terhadap negara bakal hebat. Amin ya Allah ya Rabbah. Ya ibu, dan nulelewode kana agama mah tukang hancur ke negara. Pak Mahfud MD 2023 nyebutkan duit negara aya nu ngagarong 348 triliun. Aya teu ayeuna kasusna. Leungit.
lejem cempling. Iya perlu na bapak nungalatur negara jaral mas soleh leres te ai pinter wunggul main mah bisa dikutak-atik. Ai nama te aneh bapak bangsa ngabere del titel te bisa meli leres te tak aya bupati di Taros. Iya dongeng Pak Anies. Pak Bupati dulu ijazahnya asli apa palsu? Saya sih pesennya belinya yang asli, tapi ternyata palsu. Doktor ayeuna mah make dalam kurung HC. Naon ceuk HC? Henteu cakola. Leres teh. Eno SCG mah bukan duit 12 juta, daftar SCG kaluar. Naon atuh nu terpenting? Lain ukur cerdas, nu dibutuhkeun ku urang teh soleh. Naon jeuna? Soleh. Cerdas mah gampang ayeuna mah barudak ayeuna mah apa leuwih pinter daripada urang sok. Dina YouTube ayeuna dina media sosial ti mimiti sajadah nepi ka haram jadah aya. Ti bener Ibu. Ayeuna mah budak teh ngalaletek, Bapak Ibu geus sadayana. Bapak ayeuna mah hayang pamajikan geulis teu kudu pangmeulikeun kosmetik, meuli HP nu rada alus, tuluy sina kamera selfie, pet asupkeun kana Instagram glowing jiga tomat apel. Leres teh. Panggih we jeung buktina na geuning jiga cangkang paria. Ayeuna mah bisa kitu, bahkan ayeuna aya rekayasa teknologi disebutna AI. AI disebutna adalah artificial intelligence. Naon jeuna? Ih, beungeut urang teh bapak ek dibureukeun dikasepkeun teh beda. Ketua MUI we sok lebetkeun kana program eta jika Muhammad Iskandar. Itu para sepuh. Ya Rasulullah sedih mata sakali deui nu paling mahal nu kudu disyukuri ku urang sadayana adalah hadirna hidayah. Mudah-mudahan parat nepi ka maot. Nu katilu kunaon disebutkeun taun kesedihan eta Rasulullah sagala dihalangan Pak ku abalat Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Janda macan aya. Gusti dagang dihalangan, dakwah dihalangan, buntu urusan duniawi. Cek Allah Muhammad anjeun keur pinuh ku kasedihan, anjeun keur buntu usaha buntu sagala rupa. Gawat Isra minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Mata lamun hirup keur loba kasedih gawat gera Isra, tapi Isra na cek Allah nu paling jadi solusi, jadi jalan keluar. Isra teh minal masjid ilal mata masjid teh sing jadi tempat istirahatna jalma. Ieu masjid strategis tong aya, masjid dingaranan tidak boleh tidur di masjid montong ajengan. Ingkeun jelema hayang sare ingkeun. Antep. Kan ieu teh kurang lebar ieu tempat sumpangna itu. Kurang doakeun hadean sina gaya. Leres teh strategis. Strategis masjid. Di masjid mah kudu aya nu ngatur titik-titik. Bapak mau berjamaah silahkan ke WC. Engke beres berjamaahna sadiakeun aya anduk, tuluy mun hayang nginum nyadiakeun dispenser kopi, STMJ, susu, dugan mun perlu. Resepeun jelema teh ka masjid. Mun hayang ngendahar titah ka warung eta mah rada deukeut. Minal masjid ilal. Jadi Bapak Ibu rek sadayana, konsep kunaon Allah di ujung ayat linuriyahu min ayatina. Tujuan Isra Mi'raj teh tempo ayat-ayat Allah. Mata abdi ge ngumpulkeun alumni terutami istri namina teh Sawahud, solidaritas wanita alumni Huda 2 ti Kalimantan Barat maksakeun datang. Ti Lampung datang ka dieu. Hariadeun Jawa Barat, Banten, Jawa Tengah mah. Geuning atuh sapopoe ngurus budak, ngurus salaki, kali-kali healing. Naon cenah? Kadelin healing bahasa Sunda, healing ku aing sanes ieu mah ulin. Naon cenah? Mantak hajinana ulin sakapeung mah. Ulin. Tapi ulina entong nu makan biaya gede da engke jadi bingung deui balik ka imah. Leres teh?
Kunaon pangna Allah dina Isra Mi'raj nyaritakeunana ku bahasa subhana sebab kejadian Isra Mi'raj teh mukjizat. Naon jeuna? Saha nu apal patokan mukjizat? Amrun khariqun lil adati makrunun bitihadin nabi. Kejadian nu ngadobrak kana kebiasaan kaluarna ti seorang nabi. Naon ngaranna? Mukjizat. Ya. Isra Mi'raj teh sok diperingatina teh 27 Rajab. Angka 27 na ge hebat, tapi kade tong dipasangan. Wah, alusna ieu nomor hade. 27 Rajab. Cik ari 2 jeung 7 sabaraha? Salapan eta geus hese ngitung jadi 8. Salap angka salapan mah lamun dikalikeun kelipatanna nepi ka 10 jumlahna sabaraha? Salapan, salapan kali hiji, salapan, salapan kali 2, 18. 18 teh direndengkeun hiji jeung 8 jadi sabaraha? Salapan kali 3 27, 2 jeung 7. Salapan kali 4 36, 3 jeung 6. Salapan, salapan kali 5 45, 4 jeung 5. Salapan, salapan kali 6 54, 5 jeung 4. Salapan kali 7 63, 6 jeung 3. Salapan kali 8 72, 7 jeung 2. Salapan kali salapan 80 hiji, 8 jeung 1. Salapan kali 10 80, salapan jeung 0 sabaraha? Hebat teu? Saha nu ngaturna saha? Subhanalladzi, matak cek Allah. Perjalanan Isra Mi'raj teh moal bisa kaharti ku otak manusia nu bisa ngartina iman kejadianana mukjizat. Jadi urang ge ngaran-ngaran hubunganana jeung kekuasaan Allah mah ulah ngandel genting syariat. Ulah ngandel genting naon cenah? Mun disagragen ka Allah mah kabeh ge jadi enteng. Matak Muhammad geura leumpang anjeun ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Naon tujuanana? Hiji, ngaran leumpang mah sok loba luang jeung pangalaman. Loba luang jeung naon cenah? Abdi gaduh alumni di Rancah tapi ayeuna usahana teh di Bekasi. Wios teu naroskeun ge. Bisa anu protes teu nanyakeun matak di beulaan. Di dieu teh salakina teh budak nu boga sari bakti di Ciamis baheula aya beus sari bakti utama. Kolotna maot beusna CF. Usaha di lembur beak katipu jeung imah-imahna. Cek sim kuring teh ulah cicing we di Ciamis jig lempang ka kota. Engke ku Allah sok dibere jalan. Aya nyesa mobil kolbak hiji Pak. Jung ka Tanah Abang meuli pakaian tuluy diiderkeun sare dina mobil. Geus lila 10 tahun teu panggih aang cenah abdi hoyong dilongok. Di mana ayeuna? Di Bekasi. Nah, dilongok teh imah boga 3. Gudang pakaian 40 ka 60 meter ke ente kunaon jadi beunghar deui. Alhamdulillah cenah sakumaha saran abdi teh Isra ti Ciamis ka Bekasi kana naon? Abdi teh icalan angguan dina online nepi kakeun usum Covid batur mah hese duit si eta mah sabulan kuat ngajual 150.000 potong. Dipikiran heueuh teu heseun keur Allah. Mata mun hirup keur hese sagala rupa jik indit tapi kade niat inditna lain niat naon-naon. Niatna sejaneangan padilah ti Allah subhanahu. Matak cek Allah. Fasiru fil ardi fangduru kaipakana akibatul mukadzibin. Sok lempang luhurin jaga. Nuka dua, kunaon Rasulullah hijrahna ka Isra'na ka Palestina. Eta teh Allah mengkonfirmasi. Naon cenah? Ngabejer beaskeun Muhammad turunan anjeun teh ti Palestina. Di mana jeuneuh? Di Palestina. Rasulullah teh nyambung ka Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim teh gaduh 2 putra ti 2 bibit. Hiji Nabi Ismail ti Siti Hajar, 2 Nabi Ishak ti Siti Saroh. Nabi Ishak gaduh putra namina Nabi Yakub.
Nabi Yakub nikah naka opat urang istri, hiji namina telaya, gaduh genep urang budak, hiji Robin, dua Samun, tilu Jabulon, opat Yakuda, lima Yasaki, genep nak tapi. Katalah Haji Dadang, itu apa? Dua nikah ka istri nu kadua ngaranna Rahil, gaduh dua putra, hiji Bunyamin, nomor kadua Yusuf, tilu nikah ka Zalpah, boga dua budak, hiji Dan, dua Asir, opat nikah ka Balha, boga dua budak anak. Jadi 12, nu 12 budak disebutna Bani Israil. Ngan Israil aya nu mantanggul ngaranna si Yahuda. Sahajana Yakuda nu ayeuna tah ngaran tanggul tanu di Palestina teh kaluar tina prinsip kenabian. Matak di antara sunnah para nabi istrina loba. Itu ketua MUI. Istrina naon cenah? Bade caroge gaduh deui. Rada ngalamun cenah. Wah, masih kana kitu alif. Ya Bapak Ibu geus sadayana. Jadi Allah ngabejan Muhammad mana teh asal teh tidinya. Jadi jalma lamun keur loba kabingung keur sukses kudu remen nepungan sarakan kolot. Mun santri mah baik kudu remen datang ke alma mater nya nih. Ulah tungkul mana itu? Keur disindiran ieu teh. Ya. Lamun jalma keur loba kabingung datang we ka imah abdi. Wah, wow, itu di mana-mana apa disebut ajengan, ajengan dadang. Ngaji teh geus di Brunei Darussalam, geus di Malaysia, kamari anyar kene ka Uzbekistan, ka Turki, ka Mesir, ka mana-mana ge geus. Meni geus asa jadi jalma gede. Mun hirup keur jadi jalma gede, loba jalma panyebut anu hebat, kade bisi hate teu kuat, muncul sombong, balik tuh ka kolot, balik ka lembur, ka Tanjung Syukur di Raja Desa, di lembur abdi teh baheula macan aya listrik-listrik acan, panggih jeung lacek nu tukang ngalakai cager sia, duh Mang Hakimu, balik ka lembur mah eta lanceuk. Imam Tajuk usahana ngadolkeun Haji Nana. Naha wanieun cager sia, aya urang dia nyebutkeun sia. Beak atuh diserang ku santri. Lanceuk mah cager sia, Gusti da teu nyeri kana hate teh geuning. Da apal upama eta teh lanceuk dina turunan sanajan di luar aya nu nyebutkeun Sehuna, aya nu nyebutkeun Abuya di Sumatera Barat mah balik kasarakan mah dipanggil lagi naon? Matak mun hirup aya dina kaonjoyan dunia kade bisi hate kabawa ku materi nepi kakeun sombong takabur ujub balik ka dulur. Dulur mah apaleun leutikna urang manggil ge moal make damang jang ajengan moal sia. Balik ka emak keur loba masalah cager jang Gusti eta disebut ujang ku emak hate teh asa dibere madu berbunga-bunga kitu salah salios rahasia kuno Nabi Isra na ka Palestina Muhammad anjeun teh ti dieu bibit muit teh ti Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim lahirna di Gaza Palestina. Nu kadua Muhammad aya masjid suci nu nasibna masih dikoyak orang Yahudi Masjid Al Aqsa. Matak Rasul nyebatkeun salasatun la tusaddur rihalu illa ala salasati masajida anjeun tong ngaririweuh neangan bekal kecuali rek mangkat ka tilu masjid hiji Masjid Nabawi dua Masjidil Haram tilu Masjid Al Aqsa. Masjid Al Aqsa ayeuna keur dihinakeun ku urang Yahudi. Handapna dipake tempat gereja, dindingna belah kulon dipake dinding batu ratapan sinagog orang-orang Yahudi. Umat Islam di Palestina di jalur Gaza ayeuna 50.000 dibantai ibu, teu aya masjid nu berdiri kokoh runtuh kabeh ogenan. Mana Isra Mi'raj adalah kudu jadi titik balik umat Islam. Para kiai pengurus Nahdlatul Ulama kudu seragam mengadakan kunut nazilah. Urang kaditu moal ditarima atuh da awak nu tukang nundutan kieu. Naon sababna? Mujahid Hamas harokah mukawimah al-islamiyah ayeuna tos langkung 3 bulan 15 poe, Pak.
Tapi tentara Israel can bisa naklukkan tentara mujahid Palestina. Naon sebabna? Bekal saminggon mujahid Palestina cai sakempis korma 10 siki dilebetkeun kana gelas ngaleut korma dikenyotan eta bekalna saminggu teh bekalna. Naon letak kekuatan umat Islam di Palestina ayeuna? Setiap tentara jadwal pendaftaranana satu hafid Quran 30 juz. Yang kedua tahajud tidak boleh ketinggalan selama 6 bulan dan yang ketiganya adalah berjamaah teu meunang katinggal selama 3 bulan. Eta syarat awal masuk mujahid Palestina. Mataku Allah diberi kekuatanana beda. Ieu mah kakarege kana pangajian dahar enggeus suguh aya kardus geus karingan jingjing lehek keneh. Matak mun daftar jadi mujahid Palestina. No, bukan yang seperti ini. Ieu mah jurusan anak bunga kembung di tengah. Nyaring umat Islam nyaring. Siap nyaring. Aduh, lain model kieu mujahid nu rek kembangkeun agama jeung negara mah. Matak mudah-mudahan kurajaban umat Islam peduli terhadap Palestina. Insya amin ya Allah ya Rabbal. Ai miraj mah naik, miraj mah naon jeung? Di mana? Masjidil Aqsa, ka langit ka hiji, ka dua, ka tilu, ka tujuh. Dugi kakeun Rasulullah teh pendak jeung para nabi di ditu teh. Oh, pendak jeung Nabi Musa, pendak jeung Nabi Isa, Nabi Ibrahim. Dugi kakeun audien jeung Allah di Sidrotil Muntaha. Walaqad ra'aku nazlatan ukhra ingda Sidrotil Muntaha. Audien sareng Allah. Cek nabi mun urang hirup keur cape sagala rupa reureuhkeun ku mi'raj. Naon mi'rajna? Nyadap kana tangka kalapa lain. Mun cenah naek eta goena lain. Atawa naek kana luhureun bojo lain. Ngesang mi'raj nu eta mah. Ngareureuhkeun hate tina kasusah mah ceuk Kangjeng Nabi, as-shalatu mi'rajul mukmin. Ari sholat teh naik nah orang beriman. Kantos naik pesawat teh aja. Teh aja. Atau ngiring tuh kapun bibi. Nyibi susi. Bisusi ya. Mau naik pesawat pak disebutnya teh take off. Eta nu aya di handap teh katingali sagala rupi nu ngomongkeun nu kumaha aya. Begitu pesawat 6000 kaki 12000 kaki di luhur alam dunia teh teu katingali nu gede teh Allah saha cenah. Matak lamun urang rajin mi'raj ku salat leutik urusan dunia teh leutik, urusan pamajikan leutik, urusan politik leutik, cek Allah nu gede mah saha. Matak lamun jalmi dina hatena nu gede na Allahu Akbar urusan dunia mah leutik. Kunaon dina hate urusan dunia gede teu pernah naek ka Allah. Matak oleh-oleh tina Isra Mi'raj nu ayeuna mun hirup hayang aya dina keberkahan ketenangan sing remen mi'raj ka Allah komo mi'rajna mun tengah peuti. Osok garugah wengi gawe naon kiih nya atuh kiih tuluy wudu dua rakaat paksakeun siap salehna siap cek Allah mun jalma rajin miraj tengah peuting nu jadi kolot ngobrol kan nu jadi anak bakal seukeut nu jadi pemimpin ngobrol kan nu jadi rakyat bakal turut kabeh nu jadi bos ngobrol kan nu jadi anak buah kabeh bakal ditaati. Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila nisfahu awinkus minhu qalila awzid alaihi warattilil qur'ana tartila inna sanulki alaika qawlan saqila. Cek Allah heno disarimbut sok gugah wengi tuluy kacai wudu tos wudu salat sok madep mi'raj ka Allah
sing ngarasa paduduaan jeung Allah. Da sanajan urang teu ngarasa paduduaan jeung Allah, Allah mah jeung urang. Matak cek Allah, cek Rasul, nu disebutkeun ihsan teh anta budallaha ka annaka tarahu wa ilam takun tarahu fa innahu yaraka. Anjeun ibadah ka Allah teh kudu ngarasa anjeun bisa ningali Allah, sanajan anjeun teu bisa ningali Allah, Allah mah bareng ningalikeun ka urang. Allahu syahidi, Allahu hadiri. Sok gudem catur jeung Allah. Fatihah teh keur maca surat ti Allah, maca WA. Urang sok resep teu maca WA. Resep tuh. Sapopoe jeung HP macaan WA, lompat kana Facebook, pindah kana TikTok, jeleng kana Instagram, teu bosen. Padahal eta teh ti makhluk. WA urang teh ti Allah teh Quran. Mata Rasulullah nyebatkan ju'ilat qurratu aini fi sholat, kami masuk curileuk panon rindu mun geus datang waktu sholat. Dugi kakeun upami nuju sholat teh bapak kabeh seolah-olah geus teu aya nu kaemut sabab dina hatena mung Allah. Beres sholat maca Quran cek Allah, kami rek mere lisan anu seukeut. Lisan anu kumajana? Anu seukeut. Eta we kamari mah kumpul di Bandung jeung Anies Baswedan, eta kiai nu hadir aya meureun 500 mah ceurik. Naon sababna? Jadi ngobrolna teh kaluar tina hate. Ceurik. Mantak abdi mah bisa naroskeun ari ajeng anono pilih ka mana? Amin. Naon jeuna? Pilih naroskeun gitu mantak diidharkeun moal ih pak deui. Mantak ajengan dadang sing idhar. Entong ih pawe ngahiyeung. Ini merek wae cenah erek kai moal-moal. Ajengan mah mun bener cek hate sing idhar. Geuning abdi mah nuturkeun isara para ulama we pedah dina ijtima para ulama di Sidrosmo, Gus Wapi, Gus Najih putra Mbah Maimun Jubair kadarinya. Pedah kieu baheula aya 7 pemuda ngaranna Temuk Salmina, Tamliho, Martunus, Nainunus, Dunuanus, Saribunus. Kadalapana teh anjing Kitmir. Si Kitmir eta anjing nu nuturkeun pemuda ka mana-mana samaotna. Isukan dina di akhirat Allah rek manggil nu panglebet ka surga saatosna kangjeung nabi para nabi teh adalah ashabul kahfi. Ngicli ka surga. Itu kan aya anjing. Anjing, teh ka mana sih? Nuturkeun pemuda cenah nu tuju ka surga ya. Cek malaikat, tapi sa anjing. Mundur. Na kunaon? Maneh mah teu ditaklim ibadah jadi teu aya bagian nasib surga. Interupsi, interupsi ya Allah. Aya naon anjing? Ya Allah, abdi teh di dunia teh tukang nunutur jalma soleh. Nya eta 7 pemuda. Abdi 7 pemuda aya nu ngahina abdi kahina, 7 pemuda aya nu nyiksa sampean abdi kuat ka bingkeng ya Allah, ditenggor ya Allah ku jelema deleka utusan raja dolim ngaranna Dikianus. Ya Allah, manya manehna asup ka surga abdi henteu. Kumaha cek Allah? Ya malaikati adkhilkul janna, malaikat asupkeun anjing kit mereka surga. Dipikiran anjing nuturkeun 7 pemuda soleh ka surga, atuh komo nyolok nuturkeun ulama. Siap sadayana siap. Kula sok marama meremem. Siap sadayana? Tah, tetek gitu. Kardos, kardos. Kardos ente. Geus kardos mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.